A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lamun tadi nyaritakeun masalah pamenta ti para inohong, para nusarugi, bangsawan-bangsawan terkemuka-terkemuka menta supaya Kangjeng Nabi ngusir ka jelema-jelema nu iman cuman hina, nu iman cuman fakir. Tah eta tea jadi fitnah, berarti diteropong horenganan ieu kasugihan tea harta ieu bibit fitnah. Kamuliaan keagungan eta horenganan bibit fitnah, sehingga nu nimbulkeun fitnah tea horenganan harta supaya dijadikan ku Kangjeng Nabi jurang pemisah antara kaum bangsawan, kaum hartawan, antara nu mulya jeung nu sugih teh supaya aya jurang pemisah jeung anu fakir. Hampir Kangjeng Nabi terpancing, terpancing ge lain naon, harapan Kangjeng Nabi susuganan ieu para bangsawan nu marulya nu sugih teh harapanana supaya asup Islam, sehingga Kangjeng Nabi teh lantaran manusia jadi timbul manusiawina. Hampir Kangjeng Nabi teh ieu kahasut. Ngan kulantaran Kangjeng Nabi mah maksum, langsung turun malaikat Jibril negor, Muhammad, ulah dijadikan jurang pemisah gara-gara harta, ulah dijadikan jurang pemisah antara jelema fakir nu iman ka anjeun jeung ka Gusti Allah ku sebab hina fakir. Ulah datang ka kuari horenganan harta teh ngajadikeun fitnah, sok jadi jurang pemisah boro-boro jeung deungeun-deungeun sarumpun jeung sadapur bae. Urang teh sapejit keur masih keneh sararusah mah beu sareneuk saiga sapihanean hiji rokok ge babarengan jeung dulur, barang kakak melejit, wah boga kesempatan di pabrik, waduh luar biasa dagang limbahna eta curug ka adina pohara jasa. Curug teh ka adina cak aing ge sia nuturkeun aing sia mah teu ngajeding sih gas sia sia aing aing. Geus dijadikeun jurang pemisah harta teh, padahal mah sapejit teu wauh kuari mah nu jadi kakak kajuna jadi lantaran mobilna mewah, imahna mewah, ku batur diagung-agung, dikaya-kaya, dipuja-puja, diraja-raja, dulur teu wauh. Ieu mah di ditu, ieu mah di Vietnam. Kos kitu eta mah. Ai di urang mah henteu paling ge, paling berbau-bau Vietnam. Kos kitu eta. Kamari mah kamari, ieu mah keur carita sapeujit bae. Masyaallah, kacai jadi saleuwit, ka darat jadi salogak, sareundeuk saigal sapihanean lantaran jadi dulur. Barang kuari jadi DPR teu nyileuk sabelah mata. Teu wauheun ka dulur teh, berarti jabatan DPR sumber fitnah. Beuh kamari ieu mah sia dulur aing, ieu batur aing, ieu sobat aing, ieu karib aing. Col geus jadi bupati kuari. Teu wauh saeutik-eutik acan. Hating tah geus bahasa hating tah. Bahasa hating tah bahasa mana tah? Hating. Teu wauh saeutik-eutik acan. Mun eueuh hatingan rada deres ieu mah hating. Masya Allah teu wauh. Beuh kamari mah babarengan jeung urang. Geus barang jadi bupati geus teu wauh. Berarti jabatan bupati eta jurang pemisah antara dirina jeung masyarakat. Jadi lain ti kuari orang ti baheula nu mantak aya permintaan ge ti kaum-kaum hartawan, Ti kaum-kaum nu mulya ka Kangjeng Nabi, unggal kami kadinya maneh anjeun Muhammad keur babarengan jeung nu miskin jeung nu palalakir, kami ribet asana deuk kadinya. Nah, wayahna coba usir heula sakedeung, kami deuk asup kadinya. Kangjeng Nabi hampir ta eta teh fitnah. Berarti geus jadi sumber fitnah teh hiji harta, nomor kadua jabatan. Datang ka kuari tah mah kos kitu, gede teuing bupati mah RT. Aduh, kerjaan jadi RT mah biasa bae. Waduh, bareng jadi RT Masya Allah, ngomong ge sia tuh sopan. Emang aing naon? Pan aing teh raja di dieu. Ambo raja koang-koang RT. Gusti Allah, aduh, Masya Allah. Aduh, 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 aduh. Tah, eta teh jurang pemisah nu kos kitu teh. Tah, kuari ge kiai teh anu ngadeukeutan nu kos kitu mah aya jurang di sarua bangsana. Ta kiai ge pan kiai mah kuduna beuki luhur, beuki tawadu, lantaran nu dideuleuna teh kiai mah pare. Di mana-mana pare teh kaluhur can aya bener, can bener can aya eusian. Di mana geus eusian tungkul eta pare. Di mana ngacung deui berarti. Tah, kos kitu teh. Ieu ge kiai asal anu tulak cangkeng bae ngacung teh. Pare gambrung teh. Kiai mah tungkul. Ulah asa aing. Berarti ilmu nu aya di kiai teh dipake takabur, jurang pemisah ilmu. Profesor mah jeung doktor jadi jurang pemisah ge ku ilmu na meujeuhna. Emang paranti na mah, emang tah mah jadi suluh neraka ieu bakalna. Ai kiai mah pan kiai mah lain deui. Urusanna urusan akhirat kok jadi takabur. Nah, ieu kiai ge dibere ilmu teh lain beuki deukeut ka Allah, beuki jauh ka Allah, ilmuna bakal jadi siksa. Fitnah teh dunia jadi fitnah. Jabatan jadi fitnah, agung ilmu jadi fitnah. Nah, iyalah sumber fitnah. Nu mantak ulah Muhammad. Ulah didengi kahayang-kahayang jeung permintaan-permintaan tokoh-tokoh masyarakat. Tokoh Mekah kos kitu. Anjeun mah anjeun bae jeung nu palalakir jeung nu miskin. Sok anjeun bae. Eta mah geus jelas imanna ka Allah jeung ka anjeun. Itu bacaan jelas. Nu mantak Kangjeng Nabi wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum, ya Allah, wa yusayyi'u janaizahum wa la yahqiru faqiran adqa'ahul faqra wa aswa. Kangjeng Nabi cintain resepeun jasa ka fakir miskin komo setelah ditegur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mantak kiai mah tetep bae ku nu jeung nu leutik bae. Asal kiai geus berpaling kuari kanu gede, nu leutik ditinggalkeun, moal kebel deui kiai dinonaktifkan. Ih, kiai kudu leutik kiai. Masyaallah. Dia undang ngariung ku fakir mah. Aduh, waktu jaga waktu. Barang diondang ku nu sugih mah waktu ge diaya-ayakeun. Bisa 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 dengan bisa. Cenah mareng geus gampang itu mah dibadalkeun bae ka nu sejen. Waduh. Lantaran nu kadeuleuna RP mah. Geus tinggal ditungguan we teh kiai kos kitu mah tah. Moal kebel deui. Tah ieu teguran ti Gusti Allah, alhamdulillah Kanjeng biasa deui stabil deui nah. Wa kadzalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Kitu kene fitnah-fitnah nu tadi dicaritakeun teh fatanna kami nyoba cek Gusti Allah ba'dahum kasawareh manusia bi ba'din. Nu mulya dicoba ku nu hina, nu sugih dicoba ku nu fakir, nu gagah dicoba ku nu lemah. Maksudna dicoba teh dicoba kuari kumaha cara menghadapi situasi. Baheula mah situasina situasi dakwah Kangjeng Nabi antara iman ka Allah jeung ka Kangjeng Nabi teh heulaan mana nu mulya jeung nu hina, nu sugih jeung nu fakir. anu gagah jeung nu lemah nu mantek bian qadimnahu ku kami ayeuna mah cek Gusti Allah teh ieu dimusabaqahkeun dilombakeun diheula-heula ilal imani kana iman dicoba-coba heulaan mana antara nu mulia jeung anu hina imana ternyata heulaan nu hina heulaan mana anu sugih jeung anu pakir ieu imana ternyata heulaan anu pakir heulaan mana coba nu boga wawasan nu boga jabatan jeung jelema biasa-biasa horenganan heulaan jelema biasa-biasa panderi jelema nu marulya mah percis mun urang ngabangun masjid di lembur. Urang ngabangun masjid di lembur variasi jelema teh aya nu sugih-sugih di lembur urang bae nu setengah sugih aya anu handap beuh nu handap mah pohara sambutanana surakna ge luar biasa setuju anu sugih mah setuju geus kasieun ti heula. Ketika cek panitia teh kumaha ku urang kuari mah lamun ditulis make kelas kira-kira kelas 1 kelas 2 kelas 3 1 juta teh nu pake mah setuju kabeh tinggal nu sugih ulah kitu sedekah mah besi teu ikhlas geus kasieun nanti heula bae lah atuh sadatangna bae sedekah mah sok make tulisan-tulisan kos kitu geus ulah pokona samerena bae nu pakir mah setuju bae nu susah mah setuju bae nu sugih nu teu setuju mere ngider kuari RT kawan wuh nu pakir mah nu 100 nu 200 nu 1000 nu 10.000 sabogana nyana be geus indah jasa tuh nu sugih mah mere leutik isin mere gede hook ah ya bujangna di dinya ka mana Bapak Pak Haji eueuh ja tadi naik motor bener sia heeh je emang teu nyaho dia poe ngider nyaho jajana tadi naik motor padahal mah aya di handapeun bale nyiksa awak coba aya RT ngider aya di handapeun bale nanaonan coba je nyana ngintip RT geus berangkat hakara kudang deui nginum teh botol blon teh coba teh eta nu sugih kepergok heuh aya he di arep-arep cek nyana di kamari bisa nu sugih mah kos kitu. Bari kenal di masjid ieu keramik kurang sabaraha kurangna atuh jak geus kumpulan kabeh ieu mah kurangna 100 meter deui hayu bae heulanan ke kurangna Pak Haji pokona engke kurangna Pak Haji geus hayu bae heulanan batur mah eta gampang sakitu 100 meter ieu nyana naekeun geus beres tinggal 50 meter hayu teruskeun heulanan teruskeun heulanan Pak Haji tinggal 10 meter deui lah aing mah kagok 10 meter mah sararia bae heulanan ke aing mah nu gede atuh nu leutik henteu nu gede henteu eta nu sugih di Vietnam eta lah masyaallah nu pakir kos itu siap siap boga duit tah teu boga duit tanaga nu pakir masyaallah aya nu sugih ya Allah ieu mah sakadar lolobana sok aya nu kitu aya nu henteu henteu bae nu sugih. Ilah baheula dicoba ku iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata heula anu pakir batan nu sugih, heula anu hina batan nu mulia, heulaan anu lemah batan anu kuat. Iyalah fatanna ba'dahum bi ba'd. Maksudna liyaqulu haula'i manallahu alaihim min bainina. Lantaran nu sugih tinggalen ku nu fakir ketika manehanana deuk iman ka Allah jeung ka Rasul teh aya gengsi. Anu mulia teh kapiheulaan ku nu hina ketika deuk iman teh aya gengsi boga rasa harga diri. Kumaha aing ke lamun aing iman teh meureun cak pakir tuh nya nuturkeun urang jatungtung nama tapak embung-embungna nu sugih dikitukeun. Ketika nu gagah dek iman ka Kangjeng Nabi geus aya terbersit di jero hatena mangan nyana kulantaran kapiheulaan ku nu hina. Engke cak nu hina teh beusi diomong tuh tungtung nama nuturkeun urang pang embung-embungna nu gagah nu mulia nu sugih diomong kitu. Embungeun ceulina ngadenge kos kitu. Lantaran ku embung-embungna gengsi dipasangkeun daripada ngadenge omongan kos kitu jeung teu iman aing mah. Nu sarugi teh kos kitu, Masya Allah, naudzubillah min zalik wa min zalik. Ngagugulung sugih, ngagugulung mulia, ngagugulung jabatan, akibatna kufur nyana teh ka Gusti Allah. Gusti kahalangan ku dunya, ku jabatan, ku mulia. Eta lah nu ngajarikeun jurang pemisah. Urang indah jasa lamun aya nu sugih bisa ngahiji di lembur jeung nu susah, ayana naon hayu silih bantu, asana indah jasa lembur teh bersinar. Mun aya pejabat di lembur eta beuh teu kahalangan ku jabatanana jeung masyarakat ngahiji be manehanana mah, padahal mah nyana teh jenderal nu sebenarna, padahal mah kapten sebenarna mah, tapi ketika babarengan jeung masyarakat mah biasa bae. Padahal mah nyana mah sekda, padahal mah nyana mah bupati, tapi ketika babarengan jeung masyarakat biasa bae. Padahal manehanana mah kapolres, tapi begitu ke masyarakat biasa bae. Eta indah jasa hirup kos kitu. Ya lain kitu, Pak. Hei, mana sia? Tuh nulu-nulu ka aing pan aing lurah. Goblok teh budak. Teu deuleu meureun lurah aing ieu. Deres sama lurah mah. Hei, ka mana sia? Eh, ka ditu Mang Haji. Mang Haji kiai. Kadeuleu meureun aing kiai di dieu. Teu kadeuleu Gus ya. Menta rokok tuh. Eh, jare tungtungna eta kiai blon. Eta kiai Golkar. Nu lain Golkar moal atuh. Kajenting hayang 1000 hayang moal menta lamun lain kiai Golkar. Jakula masarardih ku ari mah aya pangajian di masjid panggungna gede diayakeunana ku para kandidat kandidat beres bae ai prak beres kiai-kiai di hareupeun panggung ai prak aya orkes di dinya. Eta kiai teh naon cara ricing bae cek nyana kesempatan emas je. Tol atuh balik atuh kiai aya kos kitu mah atuh cek nyana pencan sasalaman can dibere ongkos blon teh tah. Nah iyalah kiai Golkar teh kos kitu taram teh apa kiai kos kitu. Aing mah gila ngeliat kiai kos kitu eta. Masya Allah teu boga harga diri. Jibara duit sih di ongkosanana. 100.000 naon hartina 100.000? 500 cenah, 500.000 balikeun ka baso beak. Buku 1 juta cenah 1 juta. Ya Allah, naon hartina 1 juta? Otakna kudu diseuseuh ka kiai kos kitu. Itu masalah gua dat. Aya kos kitu balik. Geus ulah kudu sasalaman-sasalaman. Cenah teu boga duit, leumpang. Ye cenah capek atuh bongan sia kunaon ka dinya. Aduh, ya kula mah sedih jasa kula. Liwat tak macet. Aya naon eta? Oh, ja itu mah kiai mah lulu ja make udang-udang. Eh di ditu na aya anu keur masyaallah, happy-happy. Keur nyanyi si Iteung, ya Allah. Akibatna nu sararugi jeung anu gararagah teh ngomong bari inkar manehna lam li akibat liakulu aha ula imanallahu alaihim mim bainina cek anu sarugih jeung cek anu maruli apakah nu palalakir eta nu ku Allah dibere nugraha ya dibere pituduh dibere hidayah heuy. Law kana mahum alaihi hudan masabakuna ilai. Lamun kalakuannya na pagaweannya na iman teh eta teh jadikeun pituduh atuh moal kapiheulaan ja urang mah. Mun nya ge nya meunang hidayah moal kapiheulaan urang mah, ja urang mah sugih. Mun nya kos kitu teh bener atuh moal kapiheulaan pan urang mah boga jabatan. Mun nya kos kitu teh bener hidayah moal kapiheulaan pan urang mah gagah. Ye ulah dianggap nu hina teh kararitu teh meunang hidayah. Andai kata eta hidayah kami moal kapiheulaan. Ngomongna kos kitu kan ngabacok aku. Eta baheula, eta baheula tadi Mekah teh kos kararitu tadi Mekah. Andai kata kuari aya di lembur urang eta teh seseleran urang Mekah baheula. Ulah jadi kararitu nya baheula percis kos di lembur urang teh. Yo, mun eta kos itu bener teh moal kapiheulaan cek nya. Eta teh bener kos kitu teh. Kunaon eta gengsi nya. Lantaran geus aya jurang pemisah ti awalna fitnah. Ye, cek Gusti Allah kunaon kararitu ngomongna alaisallahu bi'alama bisyakirin. Apakah teu nyahoeun kitu Gusti Allah ka jelema anu salalukuran ka Gusti Allah? Allah leuwih uninga ka jelema anu bersyukur ka Gusti Allah sehingga Allah nuduhkeun ieu mah jelema hina bersyukur ka Gusti Allah, dituduhkeun ku Gusti Allah, lemah bersyukur ka Gusti Allah dituduhkeun ku Gusti Allah, atuh jalma cogak takabur ku harta jadi takabur teu dituduhkeun ku Gusti Allah, ku gagah takabur teu dituduhkeun ku Gusti Allah, ku boga jabatan takabur teu dituduhkeun, muakin acak-acakan ka ditu. Masya Allah. Nu mantak ieu urang ulah nyaritakeun zaman baheula, zaman buang kawarah tah atuh zaman Kangjeng Nabi mah kuari nu Quran geus dimusabaqahkeun, Quran geus dijelaskeun, berbagai media ngajelaskeun tentang Al-Qur'anul Karim, ngaran mabok mah, ngaran zina mah, ngaran judi mah, ngaran maling mah, eta teh geus lain rahasia deui, ngaran riba mah, tapi pan geuninganan di masyarakat urang beuh nu zina ambalaya, nu mabok ambalaya. Lain carita masyarakat di pejabat balik jam 3, balik jam 3 karaokean mabok lain lalaga. Doh cenah nyanyahoanan bae kieu cilok ka mamana ge atuh aing mah bisa disumpah nyaho jasa. Emang babarengan jeung kiai dek bareng dek henteu lah pokona mah. Wah ai kitu bae cenah bareng jeung kiai. Wah pokona mah dek bareng dek henteu nyaho jasa pokona mah. Aing make kumis palsu, make jenggot palsu, milu ka BSD ka ditu, milu karaokean nu nyanyi teh pan aing eta teh. Ye, nu karaokean teh bisa didelek ku aing. DPR aya sabaraha geus aya di kantong aing. PNS anu mabok, PNS anu balik jam 3 geus aya di kantong aing. Daek modar aing. Ye, emang aing teu nyaho kitu lah sakat teu nyaho. Tah nu nyanyi nu sorana bagus teh nu kamari malam minggu teh emang saha? Emang saha? Atuh teu nyaho aing ge. Sing hade besi aya nu sosokna kos aing, para DPR, para pejabat sing hade. Sing hade, tah nu kumis aing make kumis biasa, make janggot. Ye atuh nyaho jasa, mu kuari ditulisan ku aing nyaho jasa. Beneran urang. PNS nu balik jam 3 kamari karaokean teh ka sesengitan-sesengitanana aing nyaho. Sesengitanana aing nyaho. Ieu teh sesengitanana teh sesengitan anu nyaho mun kudu dibejakeun mah. Ulah kaget nu ngaji kuari teh nyaho jasa ieu. Masya Allah, ieu sesengitanana sesengitan hair fresh nyaho jasa. Urang kaler tah mah tah. Beneran ye nyaho jasa. Nu urang belah kulon saeutik nyaho jasa Golkar ieu mah terus terang bae Golkar. Sesengitanana waduh luar biasa istimewa jasa. Naon ieu sesengitan moal bejakeun lah. Kasesengitanana ka ambe waduh. Nu ieu kieu, nu ieu kieu nyanyina aya nu ngeunaheun aya nu henteu nyaho. Digagalendotan ku awewe nyaho, mabok nyaho jasa. Ah cenah nyanyahoanan datang ka imah aing. Ku aing dibejakeun, mah nya kudu dibejakeun di dieu mah. Ya, itu aing bajar batur beureun. Ieu mah dibejakeun soteh ulah-ulah rakyat nu nyekel nagara nah model kos kitu. Nu nyekel nagara nah model kos kitu. Matak tinggal urang ngadoakeun bae mudah-mudahan para pejabat dibere hidayah ku Gusti Allah. Ulah jadikeun jurang pemisah eta jabatan jeung harta teh. Allah Maha Kawasa toel Gusti ja eta teh bapana mah Ki Haji. Nyana ge geus jadi haji umroh sabaraha kali sebenarna mah. Nyaho jasa Gusti pangloelkeun ta pejabat tah DPR teh eta. Lain rakyat bae kabeh acak-acakan. Kunaon ieu? Horeng seseleran baheula. Ahaula imanallahu alaihim mim bainina. Oh nu kitu horenganan anu dibere anugerah heuy. Lamun cacak-cacak nu kitu hidayah kami moal kapiheulaan ya kami teh kapan sugih. Harta aya di kami banyak kapiheulaan ku maneh. Jurang pemisah harta. Hei, mun kos kitu hidayah moal kapiheulaan pan aing mah boga jabatan. Jabatan jadi jurang pemisah. Baheula ieu mah baheula. Kunaon kuari jadi leuwih kedek. Masya Allah, alaisallahu bi'a'lama bisa kirin tinggal cek DPR ja aing mah henteu tuh henteu mah henteu. Ngan nyana ngambek mah geus. Nu henteu ge nu henteu ngambek mah nyaho nyana geus. Bahwa di lingkungan DPR teh kos kitu. Nu mentak urang mah kuari hayang jasa nyieun perda, jasa, jangan lempengkeun hukum-hukum. Boh, jauh jasa. Henteu ai mustahil mah. Naon? Lantaran teu mikiran rakyat, mikiranana nyana bae. Ah, tuh mikiran nyana. Balik jam 3 tas karaokean, mabok dan lain sebagainya. Deuk kumaha coba? Dah cenah kiai coba ndek diinterogasi, datang ka dieu interogasi. Dibejakeun jeung sia-sia anake ku aing sia. Pan cenah kiai, bu aing nu karaokean anak. Moal aing bisa nyanyi atuh. Walah kaget deh pokoknya besi ge aya sosok model kula. Nah. Sehingga ada sia mun teu lumpat dicatet sia ku aing. Atuh di Keramat Tunggak baheula atuh jeung nyaho aja. Eta di Keramat Tunggak teh kapan menta ka pamarentah teh. Saya ini kan kerja begini terpaksa. Ketika di sidang, ayah saya sakit. Sementara saya tidak punya kerjaan, hanya ini yang dapat saya lakukan, jualan apem. Saya punya anak, kemudian sampai sekolah, masa depannya buram kalau tidak sekolah. Tidak ada yang memberi nafkah kecuali saya. Pekerjaan ini coba bagaimana? Saya mohon dialokasikan, lain diberantas ku pemerintah. Eta Keramat Tunggak nama dieuweuhkeun, nya nama diselap-selap, dilokasi, dialokasi. Di mana cenah kiai? Di nelayan saeutik aya. Lain saeutik dua eutik. Di belah kota aya. Duh geus kudu di Jakarta mah. Tah eta teh tah nu kos kitu pan kudu diurusan. Secara praktis tak kudu diurus ku pemerintah, tapi secara moral nu ngurus kudu wali. Di Keramat Tunggak lamun euweuh wali cicing di dinya ndek pikumahaeun eta para WTS. Aya walian di dinya teh. Lain maksudna wali dek kumaha nya mah geus teu ieung-ieung. Ngan wali teh nalingakeun endek datang ka mana ieu budak dek kukumahaan ieu. Nasehat mapan terus bae. Wali di dinya teh tah nahanan siksa. Jehe kuari lamun henteu aya wali di perhotelan dek kumaha coba. Masya Allah. Tanu matak pejabat anu mararabok jaho wali nyahoeun. Dek datang ka mana ieu budak bebejana mah ngurusan rakyat. Di DPR lain ngurusan dan di PNS aya wali nyahoeun. Ngan dina hatena ngadoa ka Gusti dek ka pana lalaguanana ieu budak. Aduh aduh aduh. Teu kukumaha. Walina sarua jeung nyana wayah nyanyi-nyanyi. Wayah diuk di meja biasa ngan hatena nyana ngadua ka Gusti Allah. Mun euweuh walian nu kos kitu siksa turun. Je samarukan kumaha emang wali teh anu di masjid bae. Gampang wali di masjid bae mah. Leuwih gampang deui jadi wali di gunung bae. Teu ngadenge situasi jeung kondisi kumaha kumaha nu paling sulit wali tanggung jawab tuh di Keramat Tunggak. Hei wali, tuh tanggung jawab di hotel-hotel. Jelema nu lawan mesum, zina dan lain sebagainya. Nyana cicing dirinya akur jeung batur padahal hatena ka Gusti Allah. Mun euweuh nu kituan tsunami sia. Tah euweuh nu berpikir ka arah eta, nu mantak kiai di Golkar, Golkar kiai di Golkar kade ieu teh nasehataneun ieu teh wali ngamuk sia. Makan kumaha nyanyi biasa wali mah. Weh, no problem. Setik dibawa ke arah kos kitu supaya nyaho Indonesia teh lain lalagaan. Mun euweuh para wali di tempat-tempat judi, di tempat-tempat kos itu, wallahu a'lam. Nyana tetep noel ku cara nyana ngan encan dibere hidayah. Nu mantak loba jelema nu geus eleh, toel ngobrol kembali. Kitu keneh nu jadi pejabat, toel saetik. Hidayahna mah pan di Allah nyana nu nganasehatan. Ku kadang-kadang heuh eta tah menang ti waliullah. Ih, sabarukna kumaha? Ai pangajian di panggung mah babari, jadi wali di masjid mimpin marhaba, kemudian di gunung, kemudian di leuweung. Atau emang jang dirina sorangan nu hese ge, nu hese wali geus mantep kawaliana titah ngangon masyarakat. Tuh pamarentah angon. Ku caranya mah. Tuh pejudi angon, tuh petani angon, tuh masyarakat teu kanyahoan mun euweuh wali-wali nu kos itu wallahu alam di Indonesia. Kuari keur acak-acakan di negara, tapi ketika diajak perang, perang jeung Amerika, kunaon atuh hayu bae, mun lain ajakan wali moal bisa. Tadina salat henteu judi terus, ketika dok Amerika nangtangan Indonesia, engke ge wali naik. Hei, siap. Siap, nu pangheulana siap, nu mabok teh. Atau emang mabok ieu nya mah siap kitu nyaho kaler kidul. Siap cek teh. Kekajian paeh paeh mangan sakali cek teh. Emang keur mabok peing nyeunang. Itu keur teh nyahona naon. Tah ieu lah cerita wali lain di Indonesia bae, di Irak, di Iran, di Arab, dunia. Wali-wali nu berat teh justru wali anu diberi mandat ku Gusti Allah. Tah di nu kos kitu, dumantak tahapan-tahapan wali teh loba jasa. Loba jasa. Nah, ketika ditugaskeun rangkaianana sarua jeung organisasi pan kukula sok dicaritakeun kewalian teh. Nu mantak maot hiji ganti, maot hiji ganti, maot hiji ganti. Abdal salilana hiji raja wali Citra. Kebon jeruk teh mah. Imamani dua masyrik maghrib. Mukhtar tilu. Kemudian kitu ayeuna mah Autad opat. Wali Abdal tujuh dan lain-lain sebagainya sebagainya sebagainya. Maot ganti, maot ganti, maot ganti. Ditugaskeun di mana, di mana, di mana. Mantak nyaho keberadaan di anu atuh nyana tugas. Kadang-kadang nyana nyekel melodi tang ting tang tang ting tang tang ting tang. Oh, berarti Rhoma Irama wali meureunnya. Iya Karim, kok jadi kadieu-dinya ya yang ngomong. Iya sih gara-gara orang Arab loon ye, aha ulai ye. Jadi berarti harta jadi jurang pemisah, memisahkan dirina, jabatan memisahkan dirina, mulia memisahkan dirina. Tah lamun geus teu kapisahkeun daek diuk babarengan jeung urang model kieu. Jabatan mah jabatan bae minggu aing ngaji. Harta mah harta bae minggu aing ngaji ngahiji jeung masyarakat nu lemah. Keur naik mobil mah ngomong kana ngaji ka Cilongok. Ye pan leumpang bae tuh. Tuh boga kendaraan jing. Naik mobil atuh, duit ge eueuh. Naik tadinya di ban. Masya Allah, nyana ku dikitukeun ge alhamdulillah, alhamdulillah geus geus terus bae geus terus bae urang sih doakeun bae. Oh, naik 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 ka dieu tah. Je geus pinuh aduh dedetkeun dedetkeun tah. Beuh eta hebat jasa. Sugih teh ya pake babantu jeung batu. Eueuh jurang pemisah. Masya Allah. Luar biasa. Tah eta lah engke sabalikna sugih tawadu leuwih hebat tibatan nu pakir tawadu. Pakir mah atuh tawadu ge emang nyana mah teh ditawadu-tawadu ge geus kudu tawadu. Tapi nu sugih tawadu istimewa. Boga jabatan tapi jana tetep bae handap asor. Masya Allah, nu pangheulana ka sorga nu kos kararitung ke bakal. Gitulah neyelah carita tentang fitnah-fitnah nu ngajadikeun jurang pemisah harta, jabatan jeung kemuliaan sumber daripada fitnah. Ki Muhammad, wa idza ja'aka alladzina yu'minun, di mana datang ka anjeun jelema nu ariman nu ngimankeun ka ayat-ayat kami nu agung jak Allah, yakni nu palalakir teh, fakul sampaikan ku anjeun, omongkeun ku anjeun, salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihir rahmah, kasalametan Allah, kesejahteraan Allah muga tetep ka aranjeun kabeh. Gusti Allah geus pastikeun kana zatna ar-rahmat ar-rahmat annahu sanyanyana kalakuan manamila minkum suan sajelma nu beramal goreng bijahalatin ku sebab bodoh aju summa taba kemudian tobat mimbadihi sabada beramal goreng wa aslaha amalahu matutkeun memperbaiki amalna. Ih atuh Pangeran Gusti Allah mah fa annahu ghafurur rahim. Gusti Allah mah Maha Ghafur jeung Maha Rahim. Anu kamari teh harta asa aing luar biasa sugihna jadi jurang pemisah sehingga ngomong sadaek-daek, kalakuanana sadaek-daek, berarti nyieun kagorengan. Kitu keneh kamari keur jadi pejabat teh beuh kahalangan ku jabatanana teu kadeuleu kabeneran teh. Mabok aya di nyana, marah aya di nyana, segala aya di nyana lantaran boga kakawasaan nyana. Ternyata horenganan eta teh ku kabodohan. Barang geus nyaho makana bener ku ngaji teh dibere hidayah ku Gusti Allah, nyana tobat ka Gusti Allah. Kitu keneh nu mulya teh tadina mah kabawa ku situasi kamulyaanana, teu meunang salah saeutik, teu meunang salah saeutik, teu meunang salah saeutik, cegekan nyana mah, benduan nyana mah. Korenganan ternyata barang nyaho mah kuari teh horeng kos kitu teh kalakuan goreng nu kamari omonganana goreng nu kamari kalakuanana goreng nu kamari tingkahna goreng teh eta teh nyana beramal goreng teh bijahalatin ku sebab can nyaho bodoh. Sehingga dari laksanakeun barang kuari nyaho mah tobat ka Gusti Allah tuluy ngaberesan pagaweanana. Kumaha teh Gusti Allah? Gusti Allah mah fa annahu ghafurur rahim. Gusti Allah mah maha gofur maha rahim. Justru gedena hampura Gusti Allah teh jang nu salah, aya nu teu salah mah teu kudu dihampura ku Gusti Allah ka sorga bae. Tah gofur Allah jeung rahim Allah teh jang nu salah. Kamari mah pejudi kuari mah tobat sorga cak Allah dihampura ku aing sia. Kamari mah tukang zina kuari mah tobat sorga aing mah pangeran. Ji ulah sieun-sieun kamari mah korupsi kuari tobat bikeunan deui nu aya mah ka ditu tobatna ikhlas teh jeung kaduhung sorga cak Gusti Allah aing mah pangeran. Lamun sia mun tayang ka aing ku aing teu dihampura atuh mana pangeran? Aing mah pangeran. Geus tu penting mah tobat ka Gusti Allah. Nyaan tobatna sejuta kali kesalahan. Langit kolong langit pinuh ku dosanyana Allah gede hampurana leuwih tibatan kolong langit. Pinuh langit teh kolong lah jeung langit ku dosa urang teh. Allah leuwih jembar hampurana jeung rahmata tibatan kolong langit jeung langitna. Geus pokona mah kataba rabbukum ala nafsihi rahmah. Allah geus pastikeun rahmat ujianana ka jelema. Nu teu salah mah geus ulah dicaritakeun, nu salah hampura ku Gusti Allah. Ye enteng jasa. Nu matak ge cak pejabat mumpung ngora ja Allah mah maha hampura ieu. Ya selanan happy-happy bae, mending mun teu modar sia. Mun nu modar can kaburu tobat deuk kumaha. Ya kemana? Ngaji. Ya ortodok, dak ngora ngaji. Hayu aing ka ditu ka puncak. Duit teh boga jeung aing hayu, duit setan mah kudu dikasetankeun deui. Ye, emang duit setan ieu mah, sapira riba geus urang kasetankeun deui. Cek naon teu daekeun dibake ka masjid duit bener mah, duit setan mah. Hayu jeung aing, ya sia mah setan sarua. Si aing milu jeung setan, ulah loba omong. Karena sesama setan tidak boleh saling mendahului. Ji, atuh berangkat ka ditu. Ah, geus ulah sok ngaji, pokona ngora keneh mah mendingan kieu bae geus. Wuh. Ke, sekolot karek ngaji. Ke geus kolot kakarek, aduh aing keur ngora cimplong aya di aing. Oh, hotel aya di aing ge kumaha? Ya aing ah aing mandek tobat bebeja ka kiai asal geus rarangsadan kitu bebeja ka kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya aduh kiai kula mah tobat. Kiai tobat mah tuh ka Allah. Diampura moal. Emang penyakit naon baheula? Kiai itu bisa disebutkeun, sebutkeun ku sorangan baheula ka Gusti Allah. Emang naon ieu? Penyakit ada kiai. Pokona kula mah datang ka sesengitan-sesengitan WTS geus nyaho ieu si A, ieu si B, si C geus teu kasaliru deui nyaho jasa. Kula peureum ngambean awewe liwat. Ah, Subang ieu mah ieu. Geus nyaho jasa. Kula peureum liwat awewe seng Bandung ieu mah ieu. Geus moal kasaliru. Kula peureum liwat ieu Karawang ieu mah. Kula liwat nu ieu. Oh, ieu mah kebo. Oh, bener bareng dulu bener kebo teh di Pandian tah mah tuh. Jadi ku geus nyaho-nyahona kula mah peureum geus ka dieu. Tah kitu tah kumaha kuari mun tobat. Je atuh asal nyaan bae tobat ka Gusti Allah na lantaran Gusti Allah mah summa taba mim ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur. Deketan kiai menta jalan cara tobat nu bener kumaha ke dituduhkeun ku kiai, laksanakeun instruksi-instruksi kiai di akhirat insyaallah lantaran urang percaya kana dawuhan Allah kataba rabbukum ala nafsihi roh. Allah mastikeun ka zatna memberikan rahmat ka jelema nu balik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun ka tokoh-tokoh Mekah, wahai tokoh-tokoh Mekah, ulah kahalangan ku gagah, kahalangan ku sugih, kahalangan ku jabatan. Allah mah mahampura. Kamari ngomong-ngomong aha ulai aha ulai aha ulai, sok sadarkeun kuari mah kasalahan-kasalahan eta dianggap bodoh. Kulantaran bodoh Allah mah maha hampura. Sok geura tobat Tarobat dinasehatan ku Kangjeng Nabi, tarobat panderi nu sugih is asup Islam imanna, panderi nu gagah imanna, panderi nu mulya imanna, tapi ujung-ujung nama buah barengan nu sugih, nu susah, nu gagah, nu lemah berangkat lai kalimatillah perang ngalawan musuh-musuh Allah asal geus ngahiji nu susah jeung nu sugih, nu lemah jeung nu gagah, rakyat jeung pejabat deuk kumaha ge pasti menang bae. Al Islamu ya'lu wala yu'la alaih kulantaran babarengan. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa babarengan. Nu susah jeung nu sugih bisa babarengan, nu lemah jeung nu kuat bisa babarengan, rakyat jeung pejabat bisa babarengan dalam rangka nanjerkeun agama Allah Subhanahu wa taala menuju Allah anu Ghafurur Rahim. Bi barakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqina wa syuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.